spatula badingin bolu ketan hidung. Disimak ya. Bahan-bahan anu dibutuhkan nyaeta nu kahiji aya gula 225 gram, aya minyak 200 ml, hiji saset susu kental manis, endok 5 butir, SP hiji sendok teh, garam hiji setengah sendok teh, bubuk ketan hidung. Alat anu digunakeun nyaeta nu kahiji aya mixer, aya spatula, dan aya baking pan. Langkah pertama, pecahkan 5 butir endok kana mixer. Amun tas dipecahkan 5 endogna, asupkan gula kana mixerna. Amun 5 butir endog jeung gula tos diasupkan kana mixerna, asupkan oge SP-na 1 sendok teh. Bahan entas asup sadayana, nyalakan mixerna lalu antosan sekitar 15 menit. Jika adonan geus warna kabedasan, asupkan hiji saset susu kental manisna. Lalu nyalakan deui mixerna dan asupkan garam hiji setengah sendok teh. Kemudian pakai ke mixerna dan asupkan minyak 200 ml. Kemudian diaduk ku spatula. Kemudian asupkan bubuk ketan hidungna ke adonan dan diaduk menggunakan spatula. Kemudian aduk adonanna hingga rata warnana hingga tercampur sadayana. Jika adonanna entas rata, asupkan kana cetakan anu bulet khusus bolu. Taruh adonan anu tos rata kana baking pan dan tutup. Kemudian antosan 20 menit. Namun dirasa entas 20 menit dan matang angkat tutup dan kemudian taruh di atas piring. Tara, entos jadi boluna. Kumaha? Alus kan? Alus lah kelompok urang Sakitu wae video ngadamel boluna. Hatur nuhun geus nyimak video urang sadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.